Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsarun. Shadaqallahul adzim, wallahu a'lamu bimuradih. Urang kawitan kungaoskeun sayyidul istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bidambi faghfirli fa innahu la yaghfirud dunuba illa anta. Mudah-mudahan Allah berkenan ngalungsurkeun ampunanana magfirahna ka urang sadayana. Parantos dibahas tentang bismillah. Di antawisna naon margigna urang ngawitan padamelan anu sae kungaoskeun bismillah. Hiji dalilna iktidaan bil kitabil ajiz. Jadi bilih aya nu naroskeun kunaon pangna kedah di bismillahan. Dasarna nu kahiji iktidaan bil kitabil ajiz. Iktidaan hartosna mengikuti nuturkeun
nurutan, iktidaan bil kitabil aziz, mengikuti kana Al-Qur'an kitab anu mulia. Allah ngawitan kitab sucina kitab Al-Qur'an ku kalimat bismillah. Sadaya surah dina Al-Qur'an dikawitan ku kalimat bismillah kecuali surah At-Taubah atanapi Al-Baro'ah surah nu kasalapan eta mah teu dikawitan ku bismillah. Aku margi Al-Qur'an ge dikawitan ku basmalah eta teh dawuhan Allah. Allah na bae ngawitan dawuhanana ku kalimat bismillah. Sanaos benten ari urang mah engke bismillah teh tabarukan, ari Allah mah pernyataan ya, menyatakan iklan ya, proklamasi Allah teh ngauningakeun yen anjeunna teh Allah. Al-Qur'an dikawitan ku basmalah maka urang ge dianjurkeun ngawitan sadaya padamelan ku kalimat bismillah. Anu kadua amalan biqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amalan ngamalkeun amalan biqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, ngamalkeun kana dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Nabi kullu amrin dibalin la yubda'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u au abtaru au ajdamu. Setiap padamelan anu sae nu teu dikawitan ku basmalah maka eta teh aqta, eta teh tasbih balig. Fahuwa kal aqta, tasbih teh setiap tasbih nu dibuang adawat tasbihna nu aya teh musabbah sareng musabbah bihna teu aya alat tasbihna nya oge teu aya wajah sabahna maka eta disebutna tasbih balig. Fahuwa aqta'u ae fahuwa kal aqta pinnakisi nya atanapi pinnaksi dina pada kurangna. Setiap pada melansai nu teu dikawitan ku basmalah maka eta teh kal aqta ibarat jalmi anu anggahota badanna pararotong atanapi ibarat domba jalu anu tandukna potong. Au abtar atawa ibarat abtar au ajdam. Abtar teh anu merek plek ramo-ramona kusabab panyawat. Hoyong gaduh panyawat merek plek. Naudzubillah. Marelek plek we kukuna heula terus sabuku jabat teu boga duit jaba leungeun merek plek. Hoyong karsa alim kumaha lamun loba duit ngan leungeun merek plek.
Mending loba duit panangan merek plek, mending sehat teu boga duit. Mending sehat loba duit cenanya. Embung we teu boga duit, masing keur teu boga. Ao ajdam teh panyakit kusta nya. Atanapi seperti jalmi nu gaduh panyawat kusta anu kulitna teh beureum teras bodas we kitu. Henteu aya merek plek mah. Nah eta teh wal makna nu dimaksad kal akto kal ajdam kal abdar eta teh maknana mah nyaeta nakisun pada melan sae teu dikawitan ku basmalah eta teh nakis tidak sempurna kurang nu dimaksad kurang teh ae qalilul barakati saalit naonana berkahna gitu. Wa huwa wa intam mahisan sanaos sempurna secara dohir tapi eta teh kurang secara batin. Tamatak bismillah teh ngamalkeun kana dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap pada melan sae. Nu dimaksad sae tos dijelaskeun hiji anu wajib, bade wajib dati, bade wajib aridi. Dua anu sunnah, tilu anu mubah, opat anu makruh tapi makruhna makruh aridi, lima anu haram tapi haramna haram aridi. Ari nu makruh dati sareng nu haram dati mah teu kenging ngangge bismillah. Jina eta mah haram dati, teu meunang jina di bismillahan. Bismillah abdi bade jina doraka, jaba doraka ku jinahna, jaba doraka ku ngahinakeun jenengan Allah, bahkan bisa jadi kufur. Ya, ai jinahna mah dosa gede, ngan ngahinakeun jenengan Allah mah bisa jadi kafir. Mempermainkeun. Ya. Jadi jenengan Allah ulah dipermainkeun. Makna tina bismillah teh keun we urang ulas deui da sok pohoan ieu. Numutkeun Imam Al-Qusairi dina nafsirkeun bismillah nu aya dina surah Al-Fatihah. Jadi ieu teh bismillah anu dijelaskeun ku Imam Al-Qusairi dina surah Al-Fatihah. Engke wang papai we da Imam Al-Qusairi mah ngamaknaan bismillah setiap surah teh beda-beda. Nah, jadi aya 113 penjelasan tentang bismillah. Ya, lumayan 113 kalieun ngaji. Nya da disakalikeun mah terabnya. Adina surah Al-Fatihah Imam Al-Qusairi ngajelaskeun wal ba'u fi bismillah harfut tazmin. Ba nu aya dina bismillah itu adalah harfut tazmin. Tos dibahas ngankeun ieu mangulang we. Harfut tadmin. Kamari naon harfut tadmin teh? Harap yang menyimpan sejuta makna. Ya. Harap yang menyimpan sejuta makna. Sormang Haji Idik mah lain ba samanea. Ya. Kamarina geuning minggon itu. Berarti sabaraha? Sajuta maneanya. Ba yang menyimpan sejuta makna. Kenapa disebat ba menyimpan sejuta makna? Dawuhan Imam An-Nasafi dina tafsir An-Nasafi nyebatkeun
bahwa kitab Allah itu jumlahnya 104. Nah, kitab Allah yang diturunkan ke bumi itu 104. Anu 100 berupa lembaran, anu 4 berupa kitab. Nah, makna tina 104 kitab itu dikumpulkan di dalam kitab 4 yang besar: Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran. Makna yang 4 dikumpulkan dalam satu kitab, yaitu Al-Quran. Maka Taurat itu berlaku sebagai sumber undang-undang Islam, undang-undang Allah, syariat yang wajib diamalkan di masa Taurat. Injil di masanya, Zabur di masanya. Ketika Al-Quran sudah diturunkan, maka bujeng-bujeng Injil nanutos dipalsukeun, bujeng-bujeng Tauratna nutos ditambah, dikurang dan dirubah, bujeng-bujeng Jaburna ya, anu Jabur mah tepati sohor padanya ya, tepati naon, tepati dipermasalahkeun. Injil yang asli pun, Taurat yang asli pun, sekalipun itu masih utuh, maka yang hidup sampai masa Quran tidak lagi dibenarkan mengamalkan ajaran Taurat dan Injil, tapi wajib menunda semua kitab dan merujuk kepada kitab suci Al-Quran. Maka pengikut Taurat yang mengamalkan Taurat seutuhnya di masa Taurat itu adalah mukmin, muslim. Orang yang mengamalkan Injil, Zabur di masanya seutuhnya menerima ketentuan Allah, itu mukmin, muslim. Tapi ketika Quran turun, mereka tidak mau menunda Taurat, Injil, Zaburnya, tidak mau menerima Quran, maka mereka menjadi kafir. Ya, kafir. Nah gitu. Nah, maka sangat beruntung umat Nabi Muhammad. Nah, kita beruntung. Maka ku Kangjeng Nabi dina hiji hadis diuningakeun, perumpamaan umat kami jeung umat nu baheula teh ibarat jalmi anu kuli, orang yang sedang bekerja sebagai buruh. Ya. Umat Nabi Musa yang mengamalkan Taurat, ini ibarat orang yang mengikat akad kerja dengan Allah, ya, di mana waktunya itu dari pagi sampai maghrib, waktu kerja nanti. Maka orang pengikut Taurat yang tidak beriman kepada Quran itu ibarat orang yang siap bekerja sampai maghrib, tapi di saat datangnya waktu duhur mereka membatalkan kerja, membatalkan akad, maka mereka tidak mendapat pahala. Ya, itu dibayar da manehna nu ngabatalkeunana. Ya. Kemudian datang penganut Injil, maka pekerjaan itu dilanjutkan oleh penganut Injil, Injil yang asli. Ini siap bekerja sampai maghrib, tapi ketika datang waktu asar mereka membatalkan kerja. Datanglah umat Quran, mereka melanjutkan bekerja dari pagi sampai maghrib, tapi nu dipagi pigawe nanti asar nepi ka maghrib, upahnya utuh.
Ya, upahnya utuh. Sok mun aya nu kitu daeknya. Ini umat Toret lila setengah hari dari pagi sampai duhur sampai tengah hari. Dia membatalkan tidak dapat pahala. Umat Injil dari tengah hari sampai sore membatalkan tidak dapat upah. Umat Quran dari sore sampai maghrib tamat. Upah dari pagi sampai maghrib diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Mata ulah kagok, jangan tanggung-tanggung. Ya. Iya, kita membela Islam itu jangan tanggung-tanggung, aki lulu. Kudu suka ati keneh beak duit dipakai Islam daripada beak duit dipakai senang-senang. Ya. So. Ya kan? Lebih baik kita mati untuk Islam daripada kita mati tepuguh-puguh. Ya kan? Yang membela kebatilan mati. Yang membela Islam mati. Yang tidak membela apa-apa mati. Tidak ada yang tidak mati. Jadi Allah beli upahnya itu seutuhnya. Orang yang lahir di masa Quran, bari urang mah lahir nage pang paneurina deh. Geus ekmeusan dunia nage. Geus setengah genep Mang Haji Dik, alah saeutik deui. Nya. Geus setengah genep, upahna dihitung ti dieu. Mang Haji Hari sok. Alah. Nya. Iya. Pagaweanana saeutik deui. Tapi gogodana loba. Kira-kira anu ieu moal ngagoda. Aduh aing nu capena euy si itu nu ngeunah goda ku aing kan gitu. Kira-kira anu ieu moal ngagoda. Maka semuanya akan menggoda umat Nabi. Iya kan? Siapa yang tidak hasud, siapa yang tidak iri. Ya. Ya, mereka umat Toret yang sekarang disebut Yahudi, da baheulana mah lain Yahudi. Ngan ayeuna mah begitu Quran datang mereka sudah menamakan dirinya Yahudi. Nah, disebut Yahudi ku hadis teh. Yahudi ti isuk nepi ka tengah poe teu diburuhan. Da bongana ngabatalkeun akad. Nasrani ti tengah poe nepi ka sore teu diburuhan ari umat Islam. Alah saeutik deui. Upahna lamun upahna ti dieu ka dieu mah ieu ge moal iri moal upahna ti dieu dikaditukeun kabeh. So. Iya. Maka Allah dalam surat berapa? Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Iya. Surah 8 ayat 24. Wahai orang yang beriman, itu untuk umat Nabi Muhammad. Kan maranehna mah ayeuna mah nyebutna ge Yahudi. Mereka menyebut dirinya Yahudi, mereka menyebut dirinya Nasrani. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, yang sudah menyatakan iman dan ingin diakui sebagai mukmin yang benar. Jadi ieu teh perintah ditujukan kepada orang yang mengaku dirinya sebagai mukmin dan orang yang benar-benar ingin disebut mukmin. Iya. Di satu pihak, di pihak lain ayat ini untuk mengexit orang-orang munafik. Kan munafik mah diberi tugas besok embung. Nah itu dibersihkan tadi sikat. Istajibu lillahi walir rasuli. Penuhilah panggilan Allah dan Rasulnya. Idza da'akum lima yuhyikum, di mana apabila Allah dan Rasul memanggil pasti panggilannya itu adalah panggilan
berupa perintah larangan yang apabila dilaksanakan akan menjadi kebahagiaan hidup yang abadi. Jadi di mana Allah melarang, Allah ngalarang, Allah menetapkan syariat, maka tidaklah syariat itu ditetapkan Allah kecuali di balik syariat itu ada jalan kebahagiaan hidup yang abadi. Mana panggilan Allah? Pertama, panggilan iman dan tauhid. Panggilan iman dan itu panggilan yang paling mendasar. Pokok dari semua perintah Allah adalah iman dan tauhid. Nusajian mah eta nomor 2, nomor 3. Nomor 1 nama iman dan tauhid. Kenapa? Karena apapun kebaikan manusia tidak dianggap sah di sisi Allah, tidak diterima kalau tidak benar dulu keimanan dan ketauhidan. Maka tidak ada para nabi dan rasul di awal dakwahnya kecuali menyampaikan ajaran tauhid. So, mana nabi nu teu ngajak tauhid? Sadayana ge ani budullaha. Tuh. Malakum min ilahin ghairuh. Beribadahlah kalian kepada Allah karena tidak ada sembahan yang layak disembah bagi kalian selain Allah. Panggilan iman dan tauhid. Kedua, panggilan Islam. Kalau iman tauhid ini urusan hati. Jadi langkah pertama Islam itu menata hati manusia. Da sagala ge kumaha naonana? Kumaha teh? Di bumi niatna rek ngaji, masing capek, masing tunduh moal sare. Nya. Dan niatna henteu keiem padahal mah teu capek. Nya. Teu naon pan obo tibra tuh. Itu hati dulu. Hati dulu. Nah, Islam itu menata hati. Karena hati adalah hakikat jati diri manusia. Dan jelema mah kumaha teh. Maka ketika hati manusia di dunia tidak menjadi hati manusia karena tidak tunduk dan patuh kepada Robnya, menentang Allah, tidak beriman, tidak bertauhid, hatinya seperti kambing, babi, monyet, macan, di akhirat mangke dibangkitkeun anak kumaha hate. Jadi kumaha teh ge maki lulu. Ayeuna mah jelema teh kumaha dohir. Kajen teuing hatena macan, kadeuleuna jelema disebut jelema. Engke mah di akhirat mah dina poe kebangkitan mah kumaha hate. Kajen teuing tadina jelema da bongana sok dodomaan jadi domba. Bongana sok kawas babi jiwana jadi babi. Bongana kawas monyet jadi monyet. Itu. Maka Islam menata hatinya dulu. Menata hati. Dan itu yang disampaikan Nabi, ala inna fil jasadi mudghah ida soluhat soluhal jasadu kullu wa ida pasadat pasadal jasadu kullu ala wahyal qalbu. Sanaos Nabi nerangkeunana mudghah. Jadi hati itu seolah-olah daging yang bisa dilihat. Tapi itu makan untuk memberikan penjelasan. Yang dimaksud hati pada hakikatnya bukan hati atau jantung, bukan, tapi adalah nyaeta naon sesuatu unsur yang bersifat abstrak. Dari hati mah abstrak sebenarnya mah. Iya. Unsur abstrak yang ada pada jiwa manusia. Ngan eta masuk jadi babasan belah dina hate aing. Padahal ada dibelah ge hese da moal kapanggih. Ya, iya.
Da ari hate nu eta mah hayam bogaeun nya. Ucing bogaeun, jelema bogaeun gitu. Tapi hati ya hati unsur abstrak yang ada pada jiwa manusia anu moal bisa kakobet lamun dikobet, moal bisa kateuleman mun diteuleman, leuwih jero tibatan lautan nya. Tapi da deet alah batan daratan. Ya, itulah hati. Sehingga sulit kita tahu hati orang, dan Allah tidak mengizinkan kita mengetahui hati seseorang. Itu apa? Sanajan sok aya para kekasih Allah diberitahu, tapi cuma sebagian. Misalkan abdi ngadon ziarah ka seorang waliullah, datang ke itu teh jojol ditanya, weh urang teh boga pamaksudan, jojol apaleun, cuma itu kan. Yang lainnya nggak tahu, cuma itu juga diberitahu oleh Allah, bukan semata-mata tahu. Nah, Islam itu menata hatinya dulu. Maka yang paling sulit buat kita itu menundukkan hati. Bujeng-bujeng hati orang, hati kita pun. Iya. Maka di ayat yang tadi kelanjutannya wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Wa'lamu, ketahuilah, annallaha, bahwa sesungguhnya Allah yahulu, menghalangi antara seseorang dengan hatinya. Antara menghaji idik dengan hatinya dihalangi dengan kekuasaan Allah. Antara manusia siapapun dengan hatinya dihalangi dengan kekuasaan Allah. Maka tidak ada seorang pun yang bisa menguasai hatinya sendiri, apalagi hati orang lain. Matak moal aya jalmi mukmin ujub moal. Masing ayeuna urang keur dibere hade ge moal asa panghadena moal. Karena kita belum tahu hari esok. Maka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu selalu menangis melihat manusia. Nempo budak ngora kengmujuhna sableng daek ibadah. Menangis. Kenapa menangis? Kata Tuan Syekh Abdul Qadir ketika ditanya, kenapa wahai Tuan kau menangis melihat anak muda? Aku yakin kalaupun anak muda itu banyak dosa, tapi usianya masih sebentar. Aku sudah lebih tua, pasti dosaku lebih banyak daripada dia. Ayeuna lah timimiti urang baleg nya pernah teh sapoe teu nyieun dosa. Sok aya teu dugi ka ayeuna geus daek ngaji, aya teu hiji poe nu teu aya dosa? Iya, maka semakin panjang hari yang kita lewati berarti semakin banyak dosa. Iya. Bayangkan kita suka beristighfar, sudahkah yakin istighfar kita diterima Allah? Duka. Kita pun kan banyak amal, sudahkah yakin bahwa amal baik kita diterima Allah? Duka. Tapi yang jelas kesalahan sudah yakin. Ya. Iya. Jadi semakin panjang perjalanan hidup kita di dunia, yang jelas dan pasti semakin banyak tulisan dosa kita. Ya. Dari amal saya nama geni ngaji ge amal hade, pan saminggu sakali ge dibarengan malaweng nundutan. Naon deui? Gitu. Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ketika Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani melihat orang tua soleh lagi, dia menangis. Kenapa ditanya?
Kalaupun aku suka beramal baik, tapi dia lebih tua umurnya, pasti amalnya lebih banyak daripadaku. Bahkan ketika melihat orang kafir pun, Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani menangis lagi. Kenapa? Iya, hari ini aku beriman karena Allah menakdirkan aku beriman. Dia hari ini kafir karena Allah menghendaki dia kafir. Tapi bagaimana kalau besok Allah membalikan kehendaknya? Oh. Ya, kalau dia jadi orang mukmin baik, kita tidak nangis. Tapi bagaimana kalau kita yang mukmin jadi kafir? Ya. Ya. Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih. Salah satu makna dari itu, bahkan makna pentingnya adalah bahwa tidak ada seorang pun manusia bisa menguasai hatinya sendiri, apalagi menguasai hati orang lain. Matak ulah dipakai andelan, loba balan ulah dipakai andelan. Jelema mah kabeh ge di mana keur kaharti. Sok nya jelema mah di mana keur kaharti, geus teu kaharti mah ditinggalkeun kabeh ge. Iya. Wah, daek sote babarengan bisnis jeung urang pedah eueuh deui jalan. Ternyata menemukan rekan bisnis yang lebih menjanjikan, keuntungannya lebih besar daripada janji atau kerjasama dengan kita. Kira-kira rek bertahan jeung urang moal? Daekeun sote digawe di urang di buruhan sapoe 75.000, peda eueuh deui pigaweun. Sok lamun aya nu nawaran di abdi cenah 200.000 sapoe. Ek bertahan moal 75. Oh, tuh cek tukang ngaji na ge moal, komo cek nu tara ngaji. Ya, iya. Jadi mereka itu bukan mementingkan kita, bekerja sama dengan kita itu karena mereka punya kepentingan, di mana yang dibutuhkan ada pada kita. Iya. Soknya saja jelema nu teu egois atuh. Jelema mah egois kabeh ge. Kecuali orang yang disibgoh dengan iman, itu urusannya bukan kepentingan dunia tapi kepentingan akhirat. Nyapan eta ge egois keneh. Hayang salamet urang jeung keluarga di mana? Nya ngan teu disebut goreng egoisna da eta mah urusan akhirat. Nah, lamun egoisna dipake urusan dunia, nah eta jadi goreng. Nah, Islam menata hatinya dulu, baru setelah itu mengajak Allah. Ajakan kedua adalah Islam. Islam ini adalah kerja nyata, amaliyah dohir. Amaliyah dohir, matak rukun Islam sadayana ge anu bisa dipigawe. Sahadat diucapkeun, salat puguh pagaweanana, zakat, puasa, haji kan tuh. Yang dibutuhkan dalam Islam sahadat itu ucapannya. Karena i'tikadnya sudah ada dalam iman. Orang mengitikadkan isi sahadat, membenarkan itu berarti beriman. Tapi ketika tidak mau mengikrarkan apa yang dia i'tikadkan, tidak sah dia menjadi muslim. Iya. Berarti bohong keyakinannya karena tidak mau diikrarkan. Ya mukmin eta teh. Lamun teu aya tuntutan ngucapkeun sahadat mah sah dia menjadi mukmin. Tapi lamun dititah alim wayahna teu sah naonana iman gitu. Nah, kemudian setelah tuntutan Islam secara umum ada lagi tuntutan jihad. Nah, ini secara khusus. Nah, maka pertama Islam itu mengajak kita menjadi seorang mukmin, 2 menjadi seorang muslim, 3 menjadi seorang mujahid. Tah sing jadi mujahid minimalna jihad.
Karena hanya dengan jihad agama Allah akan dimenangkan oleh Allah. Ya, sok we tingali dina surah 60 hiji ayat 10 sampai 11. Ya. Ya. Bahkan sampai 11 panginten duwi ka sabaraha? 13 nya. Ada wa ukhra tuhibbunaha nasrum minallah wa fathun. Kan ini dijanjikan oleh Allah di ayat 12-13 itu. Ya ghafir lakum dunubakum. Ya. Satu, akan mendapatkan magfirah. Wa yudhilkum jannah, mendapatkan sorga. 3, wa masakin thayyibah, masakin. 4, wa ukhra tuhibbunaha nasrum minallah fathun. Nah, ini untuk di akhirat, ini untuk di dunia. Untuk siapa ini? Nah, ini untuk yang melakukan ayat ini. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna. Jadi bagi orang mukmin yang beriman kepada Allah dan Rasul dan berjihad itu mujahid. Jadi Islam itu akan menang di dunia dengan pertolongan Allah dan bakal diberikan putuh apabila mukmin yang beriman kepada Allah dan Rasul siap berjuang di jalan Allah. Jadi Allah sudah menetapkan satu-satunya jalan kemenangan Islam itu dengan jihad. Mata yuk ayat-ayat jihad teh ku jelema nu anti Islam diupayakeun. Mereka berupaya bagaimana mencetak generasi-generasi yang mengaku muslim, pandai Quran, pandai hadis, tapi mereka sudah disibgoh oleh mereka, oleh para pembentuknya supaya anti terhadap jihad. Maka ada yang disebut dengan Islamophobia-nya. Orang muslim yang getek lamun nguping syariat Islam, terutama jihad. Jihad. Oh, gitu kan. Ya. Oh, dengan jihad teh sugan muriang we. Iya. Allah batan rek dialungkeun kana neraka atuh ruasna teh. Nah, ini panggilan-panggilan Allah. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang beriman, penuhilah panggilan Allah. Karena apabila Allah dan Rasul memanggil, pasti di dalam panggilan itu ada jalan kebahagiaan hidup yang abadi. Mata supados orang menerima sareng naon merasa puas dengan syariat Allah, yang pertama dalam hati kita harus meyakini tidaklah Allah memerintah kecuali dalam perintahnya ada kebaikan buat kita. Tidaklah Allah melarang kecuali dalam larangannya ada kebaikan buat kita. Ya, tapi setan tidak tinggal diam. Ya, setiap diperintahkan pasti terasa berat. Ya, setiap yang dilarang pasti itu kesenangan hati. So, da eta erek sare memeh jumaah heserep. Nah iker khutbah bagi ukur 5 menit da tibra. Ya, kan aneh. Tuh. Eta ti isuk diperem-perem ge hese. Nah, iker khutbah lah, set ingat-ingat kan konfirmati sholat, kan? Nah itu, ya. Jadi jangan tanggung-tanggung, karena kita ini mendapat upahnya seperti yang bekerja dari pagi sampai sore. Semua upah yang sudah dikerjakan, upah pekerjaan yang dikerjakan Yahudi Nasrani itu diberikan kepada umat Islam. Itu. Karena mereka membatalkan perjanjian dengan Allah, yaitu umat Taurat yang sekarang menjadi Yahudi, umat Taurat yang sekarang menjadi
Maka Nabi menyebutnya Yahudi. Yahudi itu tadinya pengikut Taurat tapi menyimpang dari ajaran Taurat. Berarti mereka membatalkan akad pekerjaan dengan Allah. Demikian Nasrani. Nah itu. Kembali. Ba fil basmalah harfu tadmin. Harap yang menyimpan sejuta makna. Menyimpan sejuta makna. Apa yang makna yang disimpan itu? Billahi doharotil hadisa wabihi wujidatil mahlukot. Imam Al-Qusairi menyatakan, yaitu isi daripada bismillah itu, isi daripada bismillah itu adalah billahi doharotil hadisa wabihi wujidatil mahlukot. Hanya oleh Allah nampak segala sesuatu yang baru, dan hanya oleh Allah wujud segala makhluk. Nah itu inti makna. Maka tadi semua kitab dikumpulkan dalam Al-Quran, Quran dikumpulkan dalam surah Al-Fatihah, Al-Fatihah dikumpulkan dalam Bismillah. Semua makna Bismillah terkumpul di dalam lapad Bismillah. Kenapa? Karena maknanya billahi doharotil hadisa wabihi wujidatil mahlukot. Oleh Allah sajalah dohir nampak segala sesuatu yang baru, dan hanya oleh Allah sajalah wujud segala sesuatu yang diciptakan. Ya, yang diciptakan makhluk itu wujud karena diwujudkan oleh Allah. Segala sesuatu yang baru nampak, yang tadinya tidak ada menjadi nampak karena ditampakkan oleh Allah. Ya. Matak lamun urang paham eta teh maca bismillah teh metu. Ya, maca bismillah teh metu atuh. Lamun ieuna nya neraca hatena keimananana lempeng. Metu. Geuning urang mah teu metu-metu. Malah weung. Ya. Nah, itu. Maka kelanjutannya Imam Al-Qusairi menyatakan pama min hadisin mahlukin wa hasilin mansukin illa billahi wujuduhu. Tidak ada sesuatu yang baru yang diciptakan, tidak ada yang hasil yang disusunkan oleh Allah. Ya. Kecuali semua itu oleh Allah adanya. Nah, ya kuncinya. Illa bil haqqi wujuduhu. Semuanya itu hanya oleh Allah al-haq. Ya. Al-haq. Al-haq itu yang maha pasti. Tidak ada sesuatu yang pasti selain Allah. Maka tidak ada janji yang pasti kecuali janji Allah. Tidak ada ancaman yang pasti kecuali ancaman Allah. Itu. Tidak ada kebenaran yang pasti kecuali kebenaran dari Allah. Ya. Al-Haq. Salah satu nama Allah Asmaul Husna adalah Al-Haq, yang maha pasti, yang memiliki kebenaran yang hakiki. Ya. Maka selain Allah segala sesuatu itu sifatnya relatif. Relatif Mang Ajang. Ayeuna cager bisa isuk gering? Bisa. Ayeuna gering bisa isuk cager? Bisa maot? Bisa. Ayeuna sangsara bisa isuk beunghar? Ayeuna beunghar bisa engke sangsara? Bisa. Ayeuna bunga bisa engke susah? Bisa. Ayeuna keur susah bisa engke bunga? Bisa. Ke tengah-tengah bunga jojol epi susaheun. Iya. Telepon datang, aduh budak cilaka. Sok. Ku ngariung, tuang meni nikmat, sempal kapiguyon, datang ke telepon. Atau keluarga cilaka. Sok. Iya, tidak sedikit kan? Nah itu. Jadi tidak ada yang pasti selain Allah. Selain Allah itu semuanya relatif. Hanya Allah yang pasti.
Tidak ada janji yang pasti kecuali janji Allah. Tidak ada ancaman yang pasti kecuali ancaman Allah. Tidak ada kebenaran yang pasti kecuali kebenaran dari Allah. Semua yang selain Allah dan selain dari Allah adalah relatif. Tidak bisa dipercaya. Ngan orang sok percaya keneh kasalian ti Allah tibatan ka Allah. Nenen modal dipakai kerja sama usaha geus didagoan pasti ke genep bulan menang untung. Ku Allah mah dijanjian hiji 700 ayat teh semangat. Iya. Eta surat Al-Baqarah 271 itu kan. Masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habatin ambatat, itu pernyataan Allah. Sok ayat nu haripet. Nya. Aing mah asa teu bunga hate sakieu mah tambah deui. Kan? Kamasali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tapi pan kana eta mah sakitu ge gede. Oh kan? Ya, mantak pan pernah dicarioskeun geuning. Duit 2000-an papanggih jeung anu 100.000. Papanggih. Gitu. Cek nu 2000-an ka mana we euy? Ente tara kapanggih di masjid jeung di madrasah mah. Sama rata-rata duit nu kumpul di masjid jeung di madrasah mah nu 2000-an, 5.000 paling 10.000. Ai di mall mah apa nu 2000 milu ka mall mah nya. Nu 100.000 lolobana. Nanya tah 2000 teh nu keur di mall teh. Ai ente ka mana wae? Ai di ayeuna kakara panggih di mall, ai di masjid, di madrasah, di pangaosan mah ente tara nongtot. Itu payu di 100.000 di madrasah, di masjid mah nya. Itu nu 2000 wae bagi lecet gitu kan. Nah itu. Eta teh bagan duit teh kan di ditu teh ngadu ka Allah teh maganya. Gitu. Nah, itu membuktikan bahwa kita tidak pernah semangat ketika menghadapi janji Allah. Gitu. Yakin keneh karena janji jelema. Coba lamun ayeuna boga duit manghaji dik 10 juta, ku abi dijalankeun 3 bulan, batina 20%. Mending kan heheotan boga duit 100 juta ge tuh 20 jutanya 3 bulan. Nah. Allah mah janjina teh ari 20% mah ngan ukur 1/5. Allah 1/700. Sok sabaraha persen? Saya kan ngitung na oge nya. 700 kali lipat sabaraha persen? 2 kali lipat 100%. Ya kan? Lamun modal 100 jadi 200, berarti batina 100%. Lamun 3 kali lipat berarti tina 100 jadi 300, berarti 200%. Ya. Lamun tina hiji jadi 200%, tina hiji jadi 300%. Lamun tina hiji jadi 10, lain persen nyebutna ge meureun. Nya. Atawa naon? Ya berarti 300.000%. Lamun 10 kali lipat. Lamun 100 kali lipat 10.000%. Iya. 10.000%, iya mah 700 kali lipat. Sok hitung. Sepan liurnya. Lenang ke matematika baheula ge teu pati bisa gitu. 2 sareng 2 ge pan 7. Nah itu. Nah ini disiapkan Allah untuk para mujahid.